Dina hiji carita, aya hiji pemuda anu ngarandapan kabingungan. Tumanya dina jero hatena, naha bendera Indonesia merah putih warnana. Nah, hanya bendera Indonesia warna merah jeung putih. Nah, untuk pening jeung biru wae nya meh cerah. Kunaon Rur? Ciga nu balarengung kitu. Hirup mah bawa selawe atuh slebeo. Iya euy bingung. Nah, bendera Indonesia teh warna merah jeung putih. Padahal kan loba warna nu lain nu leuwih cerah. Nya teuing atuh. Teu apal, da urang mah lain tukang bendera. Apal urang ge. Maneh mah lain tukang bendera. Maneh mah tukang kulub tuyul. Walah, kaset kieu disekat tukang kulub tuyul. Kira-kira emang bisa kitu tuyul di kulub? Ya teuing atuh. Lamun kunti mah bisa dicerecet. Tuh, maneh mah menjawabna teh ka mana we? Dasar turuk termos. Kalau kaseuri lain mikir. Nya bener oge. Nah, bendera Indonesia bet merah jeung putih. Nanya deui, pan urang ge teu apal, Ibo. Geus, ayeuna mah daripada parea-rea omong, mending tanyakeun ka Bah Komar. Kan Bah Komar mah jenius. Leuheung pinter maneh, Bo. Hayu ka Bah Komar. Cemon. Lanjut cerita, pemuda anu bieuduaan ngajuk-juk nepungan Bah Komar. Maksudna arek nanyakeun sajarah, naha bendera Indonesia warnana merah putih. Bubuy bulan sangrai bentang, panun poe di sasate. Unggal bulan abdi teang, unggal poe oge hade. Bah. Naon Sujang? Hari Abah menuju naon? Keur kieu we Sujang hariri. Aya naon Sujang meuni rareuwas? Iya Bah, badan naroskeun. Nah, hanya bendera Indonesia teh merah putih. Ai si Sujang. Udah korak yang menit apa? Nya Bah, matak naroskeun ka Abah ge kan terang. Iya Sujang. Ari merah teh berani. Oh, berarti kudu gelut berenung gapoe. Sujang, lain hartina wani teh kudu gelut. Tapi wani ngajalankeun hirup anu bener. Oh, gitu Bah. Ari putihna teh suci. Oh, berarti kibak teh sayana 5 kali atuh Bah sehari teh. Ratu eta mah Sujang. Ari mandi mah eta mah bersih. Ari suci mah jauh tina ngajalankeun anu salah. Oh, nya atuh Bah, hatur nuhun. Mangga atuh Bah. Ari eta bandera atuh rek dikamanakeun. Bade disimpen we di bumi Bah. Lain kitu mah digagangan. Ajakan barudak kibarkeun di gunung. Kan sakedeung deui 17 Agustus. Nya atuh Bah. Yeuh atuh Sujang. Awi nama aya. Kela atuh tungguan. Iya Bah awina. Nya atuh nuhun. Ya tuh cuk. Didoakeun cing salamet. Nya Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sujang. Kacaritakeun deui preman anu kasohor di RW 3. Diuk dipencetan ku anak buahna. Maksudna keneangan mangsa da geuning kitu gawena ngan saukur ngarugikeun kanu jadi sewang-sewang. Ayo preman. Wajib.
Pencetan anu bener atuh. Siap-siap bos. Tah kitu kakara geunaheun. Pejantea atuh. Bos, cewek cantik bos. Godain bos. Batuk. Cewek, godain kita dong. Godain boga naon maneh wanian ngeureun urang. Ya gaduh cinta yang tulus atuh neng. Yeuh dangukeun emang wareg kitu ngamam cinta. Tong galak atuh neng. Geus, buyur mah cicing. Emang mau wareg mah neng, tapi kan happy. Nya happy betung we busung lapar. Si bos ditincak. Jangan neng maneh, hayang diparabkeun ka buaya. Boga anak buah kieu patut. Sabar bos, kan obos teh boga penyakit rorombeheun. Hayang maot ambek-ambekan wae. Oh iya, aku poho. Bos, mangsa bos. Braksi. Minta duit. Naon mana minta duit? Emang orang bapak maneh? Sikat. Siap bos. Cing tarik atuh juga nu candahar wae. Kuat bos, jigana daharna semen. Si kilik-kilik. Kowe nya mah. Sok maju ka dieu. Rame euy. Ima kuat. Kabur. Kabur bos. Akhirna si preman taluk ku pamuda anu loba pangartina, tapi manehna teu nembongkeun saeutik oge pangartina, da manehna mah teu ujug tea. Urang balik deui kanu lalakon pamuda anu duaan tadi, anu arek ngibarkeun bandera tea. Rek dipasangkeun moal bendera teh. Dicecekel we hayu. Ya atuh pangnyekelankeun gagangna. Mana atuh dia kan? Taliana rada pagihan atuh. Tah hiji deui tah taliana. Kumaneh we atuh hiji deui mah. Heeh atuh. Tah geus beres geuningan. Heueuh atuh hayu urang ka gunung teh. Hayu. Aman bos, aman. Aman Mas Buyur. Ingat bos, rorombeheun. Oh iya, saya poho. Kela enggak cicingna kumaha itu yang preman? Mana naon meureun. Hayu. Maneh mah beurangan. Mun aya naon manehnya nu tanggung jawab. Hayu. Parudeun Kamarana maneh. Iya we bade ka gunung ngibarkeun bendera. Pajak lah bos, pajak. alah sia teh kumaha. Kaulah ngilu. Si bos, lain mah pajak kalakang ngilu. Ieu mah beda. Ieu mah urusan jeung negara. Cicing sia Buyur. Ingat bos, rorombeheun bos. Rorombeheun. Moal anu modar ku rorombeheun mah. Hayu atuh Tuh, Teng, teu naon cik urang ge. Sia tadi mau pepereket nyekelan. Henteu ketang abi mah. Geus hayu. Yur. Ayo atuh bos. Akod atuh. Akod. Hayu. Asik. Tuh Teng, aya jelema deui, ajakan hayu atuh. Heueuh, ajak mah ajak we. Bos. Bahaya bos. Coba gelas teh ya. Udahan. Semen. Cicing. Ulah jadi kasihan atuh bos. Cicing Buyur. Bade ngiring kamarana. Ieu bade ngibarkeun bendera di gunung. Hayu. Ieu mah nu tadi teh sanes. Muhun Hayu atuh sarang. Hayu bos, teu naon geuningan bos.
Pengalaman toleransi meureun 17 Agustus. Hayu atuh hayu. Ayo. Mun sakitu carita pamuda anu garde kurasa nasionalisme. Jadi dina lalakon ieu rek saha wae, rek jelema biasa, rek preman, rek kolot atawa pemudana, ari rasa nasionalisme mah kudu boga temandang harta, tahta, jeung jabatan. Hatur nuhun. Hapunten dina samudaya kalapatan anu masih keneh nonton film pendekna dibuka wae dina YouTube-na nami channelna Original Sundanis. Assalamualaikum warahmatullahi